Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin santriwan santriwati baik yang di Pondok Pesantren Sindang Sari Al Jawami maupun yang di rumah yang mengikuti secara online ataupun offline, mudah-mudahan bisa menyimak pembahasan berikut. Pada kesempatan ini masih tentang tata cara, adab tata krama bergaul antara suami dan istri. Kita menginjak ke halaman 48 yang mudah-mudahan malam ke-21 mudah-mudahan kita ditakdirkan masih diberi usia untuk menamatkan kitab ini. Ayolah kita mulai. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Faidatun ariyah faidah. Waroda dongkap keterangan naon anal baita sanyana hiji bumi ida bukhiro jika ditanam bukur bilubani dengan pohon luban lam yakrob mangka moal deukeut huka itu bait sa naon hasidun anu hasud wala kahanun oge dukun wala syaitonun oge setan wala sahirun oge anu berbuat sihir. Cuma pohon luban cuma ada di Oman, harus ngimpor dulu nih. Qaulu ari kawal fil jimai di najima wal auqati sareng pirang-pirang waktu najima. Eta muhadzabut ta'biri dibesihkeun tina ta'bir fil abiyati dina pirang-pirang bait. Zakara nutur kinadim fi hadihi tarjamati adabal jimai atanapi zukiro ditutur fi hadi turjumati dina terjemah naon adabul jimai pirang-pirang tata krama jima wa auqatu matlubiyatihi sareng pirang-pirang waktu anu disuprihna ku jima wa auqatu manihi sareng pirang-pirang waktu tercegahna tina jima wa ma dan segala sesuatu ya ta'alaku yang berkaitan itu ma bizalika dengan itu madkur minal azabi tina pirang tata krama wa ghairiha dan salianti itu al azab fi kulli satin dina setiap waktu eta tetap dina setiap waktu minal ayami tina pirang-pirang dinten min ghairima tina santi perkara yati anu datang itu maka ka anjeun binti daumi dina nyusuna ya juju ari kenging naon fiha dina itu saatin nilairihi naon alwatu wati ya zasyani wahai orang yang memiliki kelakuan yang baik. Kama seperti perkara ata dongkapi suratil awan dina surat al-awan. Nah, surat awan kamari teh surat naon ayat ayat kur barang wartoskan kinadim rahimah semoga mengasihi upa kinadim saula Gusti Allah.
Annahu saya kalakuan ya juju kenging naon alwatku wati atau menjima fi kuli saatin dalam setiap waktu min lainin baik malam au naharin atau siang ada mah ngalianan kana perkara yati anu datang itu mah qoriban halna dekat kama seperti perkara dalam nuduhkeun alaikan itu mah naon qauluhu ta'ala dauhan Allah taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa hukum ari istri-istri aranjeun eta harsun kebun atau pakaian. Eta harsun kebun lakum pikeun aranjeun annasyitum iraha wae kersa aranjeun. Ai mata syitum tegasnya kapan wae ngamaksud anjeun min lailin baik malam au naharin atau siang ala hadit ta'wilati netepan kana saji pirang-pirang ieu takwil wa hadhil ayatu jeung ari ayat eta hiya ari ayat eta muradatun anu dikarepkeun bi kaulihi ku dauhanana kinadim kama seperti perkara atang datang itu mah fi suratil a'wan ina surat al-a'wan lakinil wat'u tetapi na ay wat'u lakinil wat'a tapi na wati eta awalul laili di mimiti wengi eta abdulu lebih utama wa ala zalika netepan kana lakinil wat'a nabaha ngelingan kinadim bi kaulihi kalawan dawan kinadim lakinna sadrul laili tetapi na ari awal malam eta aula lebih utama pak tabir mangka kudu ngalapeunteung anjeun mengambil cermin anjeun wakila sareng dikatakan bil aksi sabalikna tegas sama akhir lail wa awalu jeung ari kaul anu pertama tegas sama awal malam dibanding akhir malam eta suhir mahsur itu kaul awal qala nadausa al-imam Abu Abdillah Imam Abdullah bin Al-Hajj fil madhol dalam kitab madhol maka kana perkara nasu anu nganas itu Imam Abu Abdillah hu kana emak wa anta jeung ari anjeun eta muhayyarun milih-milih baina ayakuna antara yang kabuktosan naon alwatu ngajima eta awala lalin dina miti malam au akhirahu atau akhirnya malam lakinna awal laili ai awalna malam eta awala lebih utama li anna waqtal gusli sanya nari waktu adus eta yabko masih tetap ada naon zamanuhu zamanna itu adus mutasyan halna laluasa bihilapi akhiril laili berbeda dengan jima di akhir malam parubama yadiku mangka tatkala sempit naon al waktu watafutu dan kamu tertinggal hukana itu waktu salat subuh hukana itu salat subuh kana salat subuh fil jamaati dina berjamaah aw yahruju atau keluar si jamaah kana salat anu waqtiha tina waktuna salat al muhtari anu terpilih. Jadi di dia ada dua waktu tapi kalau awal artinya yang pertama bersenggama dengan istri lebih baik di waktu awal malam ba'da isya setelah seperti yang sudah dijelaskan. Namun apabila di akhir malam masih luas waktu nggak ada masalah, nggak ada larangan. Jadi tesawios. Wa don deui al-jima'u ari jima bi akhiril laili pada waktu akhir malam eta yakunu terjadi itu jima akiba
naumin saparantos tidur, setelah tidur. Setelah tidur patatagoyyaro maka berubah naon raihatul fami angseuna mulut. Payu adi mangka sok nganepikeun atau sok ngajadikeun ieu raihatul fam ilal munafirati karena silih jauhan antara suami dan istri. Jauh-jauh gitu nya. Kadang istrina malas, suamina malas, wajahna ieu ka dieu, pilih hare gitu. Tapi pami akhir malam oge kadana gosok gigi dulu dan saya mah ibak heula gitu nya. Ari baheula pada maghrib ngaocehaneut atanapi asar ya setelah sholat asar mandi bersih-bersih disunatkeun. Wal muradu jeung anu dikarepkeun eta al ulfatu kecintaan wal mahabbatu tegasna mahabbah. Wa qala sareng ngadaosal Imamul Ghazali al-Imam Ghazali yukrahu dimakruhkeun naon al-jima awal laili dina awal malam li alayana supaya teu bisa tidur di alayana supaya ulah tidur sa'al mar'u hiji jalma ala ghairi taharatin kana teu ngabogaan bersuci. Nah, saur Imam Ghazali beda beliau lebih mengambil pendapat yang kedua Mang Asep. Kenapa? Karena orang yang tidur disunatkan tuhur bersih suci tina hadas ageng hadas alit karena disunatkan tidur ini memiliki wudu. Kalau memiliki wudu berarti harus keluar atau bersih dari hadas besar juga. Wala qaulil Ghazali jeung eta kana dawuh Imam Ghazali nabaha ngemutan sa'an nadim mungkin nadim bi qaulihi kalawan dawuhan kin nadim. Wakila dikatakan bil aksi dengan bil aksi atau sebaliknya. Jadi so Imam Ghazali itu amun urang di awal malam ibak heula ibak deui eta sae. Berarti aula utama. Kalau kita di awal malam sholat dulu, ibadah dulu, terus tidur, nanti bangun, mandi, kedua-duanya baru melaksanakan hubungan, terus ibak deui kanggo netepan tahajud, mangga eta lamun saya. Jadi jangan memberatkan. Jangan memberatkan walaupun ibak sebetulnya mandi pagi kalau lewat dari jam 12 maka itu sehat. Jadi kita mau sehat. Bahkan menurut penelitian kalau tidak salah 15 menit diguyur air dingin setelah waktu subuh, waktu pagi artinya setelah jam 12 ke sana maka akan menguatkan tubuh, memperlancar peredaran darah dan sebagainya. Bahkan orang yang demikian bila membiasakan selain awet anom menjaga rambut tetap kokoh kuat juga tahan terhadap radiasi. Nah, ini perlu diteliti kembali. Tapi menurut beberapa pakar kedokteran ini memberikan stimulan yang bagus karena tubuh. Tak mentiasa ngeum, iba di ulah di banyu rungkul ngeum mangunin. Ngeum di napa? Meser emer roda ageung nya. Ari sukan teh emer runtah dialungkeun ka susukan emerna. Aduh, jangan sampai terjadi ya. Lakinil awal tapi nari di waktu awal etal masyhur kaul yang lebih masyhur. Kama seperti perkara nabah tos ngelingan ka itu kina di malaikat nak mabi kawikan dawan kina dim wa awalun jeung ari kaul anu wa awalu jeung ari kaul anu mimiti eta suhir masyhur itu awal. Sumana ba teras ngelingan kina dim rahimah semoga mengasihi ka kina dim sallallahu Gusti Allah ala layalin kana pirang-pirang wengi ustahabu disunatkeun naon aji maujima fi hadin itu layal bi kaulihi kalahan dawan kina dim
wa lailatul arubi jeung ari malam Jumat, wal isnaini jeung malam Senin, eta yudinu sok mere terang malam Jumat atau malam Senin bil fadli kalawan kautamaan, bi ghairi maini tanpa keraguan. Pahambaro terus ngawartoskeun kina dim rahimah semoga mengasihi ukak yang dim salah Gusti Allah anausna kelakuan yustahabu disunatkeun naon aljimau jima lailatal jumati pada malam Jumat. Fa innaha maka sanyana malam Jumat eta afdalul layalin pangutamana afdalul layalil usbu'i pangutama-utamana pirang-pirang malam dalam seminggu. Wahya ari ieu malam Jumat eta murodatun yang dimaksud bilailatul arubi dengan lailatul arubi. Takikon hal nganyatakeun di ahadi ta'wilina kalasa salah sawios anu nakwilkeun saja fi qauli sallallahu alaihi wasallam dina dawuhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahimah semoga mengasihi sallallahu Gusti Allah man ka jalma gossala anu loba jimakna itu jalma. Wagtasala jeung terus adus itu jalma. Lamun gossala mah ibak, lamun gossala seueur jimakna. Bitasdid di sini dengan tasdid sin lapad gossala. Min gossala asalna tina lapad gossala. Ahroja ngalawarkeun hukaina hadis sa ashabus sunani ashabus sunan. Qala ngadaus sa As-Suyuti Imam As-Suyuti wa yu'ayyidu sareng muatan hukana hadis naon hadisun ayu jiju ilairihi. Ayu jiju nah apa saadukum salah sajiti anjeun ayu jami'a yen menjima itu ahadukum ahlahu ka istrina ahadukum fi kulli yaumi Jumatin dina setiap hari Jumat. Painna lahu maka eta sanyana pikeun malam Jumat ajro ini aya dua pahala. Isna ini tegas nama dua. Ajru goslihi kahiji pahala mandina jaoj wa ajru gosli imroatihi jeung kadua pahala adusna istrina jaoj. Ahroja ngaluarkeun hu kana ieu hadis al Baihaqi Imam Al Baihaqi fi Syu'abil Imani dalam kitab Syu'abul Iman. Min hadisi Abi Hurairah dari hadis Abu Hurairah. Wa kada begitu pula disunatkeun yustahabu disunatkeun naon aljima'u berjima. Fi lailatal isnaini dina malam Senin. Lima jidin karena ayat imajidi fadliha karena ayat tambih keutamaanna itu lailatal isnin summa asyara teras isyarat kinadim ila badi ada bil jimai kana salah sawios tata krama berjima jiadatan halna sebagai tambahan alama atas perkara takut dama atau stipayum itu ma bi kaulihi kalawan dawuhan kinadim. Wa kaunuhu jeung ari kaayanana jima badana syatin eta badana syatin saparantosna giat ya patah hei pemuda wahi patil a'doi sareng hampangna anggota tubuh wahamin sareng kabingung sabata anu tetap itu kabingung. Jadi untuk melaksanakan jima itu harus giat ulah haroreang gitu. Ulah haroreang. Haroreang nya sok we leuleus jejer liat tali Mang Emon lieur, Mang Pebi nyeri ya gitu nya. Kudu giat. Jadi ulah hare, lamun hare disebutkan kamari istri nu dihare-harekeun akan lebih cepat karena meminta perceraian. Lebih baik teu boga suami ge hare suami teh sok kitu kadang-kadang.
Karena kenapa? Istri nafsunya 9 kali dari laki-laki. Tapi lalaki kawanina istri mah isinan, lalaki mah teu isinan. Lalaki mah ngerakeun, nyambut dina tapi nafsunya sedikit, 1. Tetapi teu isinan. Namun istri mah nafsunya banyak 9, tapi isinan. Bedanya itu. Makanya walaupun nafsu istri jarang meminta. Namun istri geus meminta eta tos teu kiat. Kurang kadang hartos gitu, jadinya kadang hartos. Simbolik. Kaduana badannya ringan. Macak kudu rajin olahraga, jalan kaki, fitness, futsal, main bola, badan seger, olahraga. Atau telur setengah mateng gitu ya. Terus kabingung dibuang dulu, mikir udah mau kantor, mau kalau masih kuliah dikirim S2 atau S3, udah simpan dulu semuanya. Misalkan kan hayu urang ka kamar kayak keur nyeun tesis heula. Iya itu ka kamarna sabari nyeun tesis. Atuh ieu. Jangan, ya. Pahbarang ngawartoskeun kina di rahimahullah anna min adabil jimai eta tetep tina sebagian tata krama berjima ayakuna arien kabuktosan bada muqaddo dimatihi saparantos aya muqaddimah najima min mulai batin nyaeta sendaguro dulu watakbilin sareng nyium dulu hatatan syatos sehingga giat naon an nafsu jiwa ilahi kan itu jima liqauli alaihi salatu wasalam karena aya dawuhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yaqum ulajima sa'adukum salah sajiti anjeun ala imroatihi ka istina itu ahad kama taqau seperti berjima naon albahimatu binatang. Hayang bikang lupaskeun, jagol pas semua langsung diudang. Ajrong kanu pager diudang kanu pager. Kebrus asup kanu balong pae hayangna. Istri ge ulah dongkap istri ti pasar. Alungkeun sayurna tewak. Bungkut alungkeun kanu kasur jangan seperti itu. Iya. Wal yakun jeung kudu kabuktosan bainahuma antara suami dan istri naon rasulun aya penyelang atau rasul kila dikatakan wama rasulu naon eta rasul kala ngawaleur Kangjeng Nabi ari ar-rasul eta al-qiblatu mencium dulu wal kalamu jeung berbicara dulu. Kama sabati perkara taqaddama tos dipayun ma wa min adabihi sareng eta tetep tina sebagian tata krama berjima ayakuna ari kabuktosan itu jima eta akibah khifatil batni saparantos ringanna perut jangan lagi kenyang wal a'doi dan anggota badan li anna fil jimai karena sanyana eta tetep dina jima alal imtilai yang penuh dengan makanan di perutnya diroron ayam madarat kasiron anu seueur karek tuang 5 menit ngajak ka kamar nyata madarat besar wa yuhayyiju sok ngahudangkeun atau nimbulkeun berjima dalam perut dalam kondisi perut penuh au ja'al mapasili kana nyerina pirang-pirang persendian wa ghairiha jeung saliyana itu mapasil au ja'al mapasil al yataki maka kudu hati-hati itu si ahad dalika kana eta aljima alal imtila man kajama tegasna kajama aroda nu maksud man hibdos sihati kana ngajaga kesehatan ala nafsi kangge dirina eta jama
Wa yuqalu dan dikatakan salah satun ayat 3 hal. Rubama qatalat sok ngabunuh itu 3 hal al-jima'a kana jima. Al-jima'a al-jima'u kahiji jima alal ju'i dalam kondisi lapar. Wala syab'i jeung dalam kondisi kenyang. Bada aklil qadidi salajengna saparantos nuang dendeng al yabisi anu garing. Jadi sok mematikan karena keinginan jima kahiji ulah keur lapar. Kadua jangan sudah kenyang. Katilu jangan makan dendeng yang kering Mas. Jadi dendeng teh basi-basi keneh. Ngadamel dendeng di bumbuan masih basi digoreng kan bagus. Ulah dendeng anu digaringkeun ya Mas. Lamun dendeng digaringkeun ya udah nanti ada jeda waktu. Wa qaulu sareng kinadim wahamin lapad wahamin artina bingung matupun diatapkan alal adoi kana lapad al adoi. Ai wahipatin tegas sama ringan wahipati hamin ringan tina kabingung. Wal muradu jeung maksudna eta adamul hami teu ayana kabingung bil kulliyati segalanya. Wayakunu jeung kabuktosan itu alhamu eta mustagnin ngalap cukup anhu tina itu alhamu. Bi kauli kandawan kina di makaunu jeung kabuktosan jima badana satin eta badana wakanu badana satin lapad wakanu badana satin kayana jima saparantos giat. Suma asyarat ras isarakin nadim ilal awqati kana pirang-pirang waktu alati yumna'u anu tercegah pihadina itu awqat naon aljima'u jima. Nah, ayeuna waktu-waktu yang tercegah untuk berjima. Bi kaulihi kalandauhan kinadim. Wa manuhu jeung ari anu nyegahna kana jima. Eta pil haidi dina waktu haid. Wanipasi jeung nipas. Wadiki waktil pardi jeung sempit waktu kangge salat fardu. Laltibasi tidak keliru lagi. Nah, kaiji dina haid, waktu nipas melahirkan, waktu sempit waktu ini bangun misalkan jam 5 sholat subuh juga udah mau habis jima jangan sampai terjadi. Pawarong ngawartoskeun ke nadim naon ana jima asanya jima eta yumna'u tercegah jima fi jamanil haidi dina waktu haid li qaulihi ta'ala karena aya dawuhan Allah ta'ala auzubillahi minasyaitonir rajim. Wa yasalunaka dan mereka bertanya ka kasalira Nabi Muhammad anil mahidi tentang wanita yang sedang haid. Kul katakan huwa ari haid eta adan kokotor. Pak tazilu maka kudu ngajauhan aranjeun an-nisa ka para istri fil mahidi dina waktu haid. Kila dikatakan manau ari manana Pak tajilu aimanana eta patajilu nisa fil mahid eta patajilu furujahunna. Patajilu kudu ngajaruan aranjeun kabeh furujahunna kana pirang-pirang farjina itu istri. Wa wa ya kaul eta kaul Hafsata kaulna Siti Hafsah. Wa ruya jeung diriwayatkan an Mujahid dari Mujahid. Wa bihi jeung eta kalawan kaul ahoda mengambil sa usbugu Gin Imam Usbu waruya jeung diriwayatkan Anis Syafi'i Imam Syafi'i wa Ikrimah sang Ikrimah wakila jeung dikatakan firashihinna lapan firashihinna tegasama kasur-kasurna itu istri wa wajib ari kaul eta aladi anu ruya diriwayatkan an Ibnu Abbasin ka ti Ibnu Abbas wa nausanya Ibnu Abbas eta i'tajala menjauhi Ibnu Abbas pirosa jaujatihi kana kasur istrina Ibnu Abbas
Wahia sedangkan ari itu zaujatuhu eta haidun dalam kondisi haid. Pabalago mangka nyampe itu berita kholatahu ka bibina itu Ibnu Abbas. Maimunata tegas sama Siti Maimunah. Faqalat ngadaw Siti Maimunah lahu ka Ibnu Abbas, arogibta, apakah engkau benci an sunnati Rasulullah SAW tina sunnah Kangjeng Rasul? Lakod kana benar-benar telah terjadi Kangjeng Rasul eta yanamu tidur Kangjeng Rasul ma'al mar'ati sarta garwana min nisaihi ti sebagian istri-istri Rasul. Wahya sedangkan itu mar'ah eta haidun dalam kondisi haid. Wama dan tidak ada bainahu antara Kangjeng Rasul wa bainah jeung eta almar'ah naon ila saubun kecuali ari angean ma yujawiju anu teu ngalewatan itu saub aruk bata ini karena 2 tuur. Wakila jeung dikatakan mata taijarihinna. Makana perkara tata ijarihinna sahandapun samping-sampingna itu istri. Wahwa jeung ari kieu eta al-masyhur masur ingda Malikin munggu Imam Malik kama seperti perkara pisoi dina hadis sahih. Al-haidu ari istri nu haid eta tasudu kudu ngabeungkeut, kudu mengikat, kudu nalian itu haid ijaroha kana sampingna itu istri. Wasanaka jeung terserah ka anjeun bi'a'laha di luhureunana eta samping. Tegas nama di antara lutut sampai perut di pagehan ku sarung. Dari mulai perut ke atas, dari lutut ke bawah pek. Jadi jangan kalau wanita haid jangan dijauhan, gitu. Tetap ya tidur bareng tapi kalau menjaga diri maksudnya menjaga dari larangan yang tadi antara surah dan lutut, antara bujal sareng tuur. Wa qalu ta'ala hatta yaturna kana pada hatta yaturna sampai bersih sampai suci itu istri. Ayurina tegasa meningali itu istri alamata tuhri kana cirina suci. Min kisotin aw juhubin tegasama tina kering keringna darah. Faidah tatoharna jeung di mana suci itu istri bersuci itu istri aibil mai tegasama kalawan kucai ala masuri menurut kaula masur. Patu maka pek ngadatangan aranjeun guna ka itu istri min haisu amaro. Ti mana sakira kemarin tahkum ka anjeun sallallahu sallallahu Aifil kubuli tegasama palawangan payun lapid duburi sanes palawangan belakang. Wa hukmun nifasi jeung ari hukum nifas eta hukmul haidi seperti hukum haid. Pijami zalika dina sadaya itu hukum. Qala ngadau sahibu syarhul umdah fihi sarhil umdati dina sarah kitab umdah. Wa tarimul wati jeung ari haramna ngajima fil haidi et dina haid eta ta'abudun arah-arah ibadah. Yani ngamaksud musannif wa kadzalika nya kitu deui pinipasi dina nifas. Kanahu kaya-kayana itu nifas teh eta misluhu sebagai sama dengan haid, seperti haid. Wapil Qastilani jeung dina kitab Qastilani innal wat'a sunya wati fil haidina haid eta haramun haram
bi ijma'in dengan ijma para ulama. Paman dan barang siapa i'taqoda anu nekadkeun itu si eman hillahu kana halalna wati dina head eta kaparo kupur itu si jalma. Waruya jinwetkeun ana rajulan sungguhnya ada seorang lelaki wa imratan jeung hiji istri italapa berselisih keduanya pi waladin tentang anak lahuma dari keduanya aswada anu hideung rupana. Pakolat nyarita salma itu istri wa aya budak eta ibnuka anak anjeun wa ankara terus teu narima saarojul si lakina. Pakola mangka ngadaw sa Sulaiman alaihissalam kang Nabi Sulaiman alaihissalam hal jama'ta apakah kamu menjima ha kata istri fi halil haidi dina waktu haid. Qala ngajawab itu si lalaki naam leres. Qala ngadauh Nabi Sulaiman huwa ari budak eta laka budak anjeun. Jadi teu kenging ngajima istri nuju kondisi haid. Kalau tidak salah apa pernah baca artikel atau bukan artikel di kitab fikih tepat nuka fikih praktis konanya ya lamun jami ngajima istri nu haid lalu penyakit akan masuk ke lubang air kencing laki-laki maka akan terjadi penyakit yang sangat parah dina larangan eta pamoget kange istri nage ngarusak rahim itu maksud bahkan budak nage pibahayeun kange budak nage dijangan sekali-kali. Wa inna ma sawada angin pasti ngahideungkeun sallallahu Gusti Allah wajau kana wajahna walad ukubatan sebagai hukuman laku mapikeun anjeun duaan. Kila dikatakan wa huwa ari Nabi Sulaiman wa huwa ya dauhan Nabi Sulaiman eta al muradu anu dimaksud ku Allah bikauli ku dauhan Allah taala papahamna maka masihan paham kaula karena itu masalah Sulaiman ka Nabi Sulaiman. Zakara nuturu kana kaul fi kasfil asrol dina kitab kasfil asrol. Warwasa ngariwatkan saat Tabrani Imam At-Tabrani fil Awsati dina kitab Awsat an Abi Hurairah di katampi Abu Hurairah marfu'an hadis marfu. Man barang siapa waton ngajima man imra'atau kaisina man wahia sedangkan itu istri eta haidun nuju haid. Pakudia mangka ditakdirkeun bainahuma antara keduanya naon waladun anak. Pakudia ditakdirkeun bainahuma antara keduanya naon waladun anak. Fa asoba maka bakal kena hu ka itu walad naon judamun penyakit kusta. Pala yalumanna maka ulah mencela temenan itu jalma illa nafsau kecuali karena dirinya si jalma. Ai litasabbubihi kana nyarwana si jalma pima dina perkara yurisun ngawes ma hi kasih jalma wala yalumu jeung ulah mencela si jalma asyaya kana hukum kana syarat li annahu karena sanyana ari syarat eta qad hadaro tos nyingsieunan syarat minhu tina itu bima yurisuhu. Wa qala sareng adawa Imam Al-Ghazali al-wat'u ari ngawati fil haidi dina waktu haid wa nifasi sareng nifas eta yurisu ngawaris itu wati itu jima al-judama boleh karena penyakit kusta pil waladi di budakna. Rasa ngariwatkeun sa Imam Ahmad wa ghairi wa ghairuhu jeung diana Imam Ahmad. Ana Abi Hurairah kata ti Abu Hurairah marfu'an halna hadis marfu. Man barang siapa ata anu datang man kahinan kadukun. Pasoddaqo lalu membenarkan si jamahu ka itu kahin. Bima kalawan perkara yakulun berkata kahin au ata
atau ngajima si jama haidon ka istri anu haid. Au ata atau ngajima si jama imro'atahu ka istrina si jama fi duburiha dina bujurna itu istri. Pakod baria mangka teman-teman si bebaskeun si jama mimma tina perkara anjal unjila anu diturunkeun ma alam Muhammadin ka Kangjeng Nabi Muhammad sama tadi aku umat gitu. Nauzubillah min daliknya. Yani ngamaksad Kangjeng Rasul. Ini istahala lamun ngahalalkeun si jama zalika karena itu nu tilu halatnya tadi. Datang ka dukun ngajima nu haid sareng ngajima tina dubur. Au arodatu mamaksud Kangjeng Rasul ajajro kana larangan kuatan piri sareng kudu nebihan. Walaisa jeung teu aya naon al-muraduni maksad eta hakikatal kufri kana hakikatna kufur. Wa ila jika tidak demikian lama amaro maka tangtu moal merintah Kanjeng Rasul piwat ilhaidi dina ngawatin haid bil kafarati dengan hukuman bil kafarati dengan kifarat atau denda. Kama seperti perkara qala ngadaus Al-Manwi Imam Al-Manwi wa fil hadis Tabrani jeung dina hadis At-Tabrani an Ibnu Abbasin katampi ti Ibnu Abbas marfu'an halna hadis marfu man barang siapa ata yang menjima man imratahu di ka istrina man fi haidiha dina haidna itu istri pal yatasaddaq mangka kudu mayar sedekah si jama bidinarin kalawan sadinar. Paman jang barang siapa atanu ngajima tu si jama kana istri Fakod adbaro benar-benar tos saat naon adamu getih haid panis pudinari maka setengah dinar atau saat haidna tapi can ibak masih masih kering-kering dikit belum dibersih lah kada bersih lah. Wa qaulu sareng dawuh Kanjeng Rasul pal yatasaddaq lapan pal yatasaddaq kila dikatakan wujuban eta wajib wa kila dikatakan nadban eta sunat. Wa kada ada begitu pula wati umnau tercegah naon alwatu ngajima indoko jika sempit naon waktu salat wajib bihaisu in jamaa kalawan sakira lamun ngajima si jalma wagda salat terus adu si jalma lam yudrik maka moal manggihan si jalma al waqta kana waktu salat fardu. Fa'in pala dan jika dia berbuat itu si jama fal yatub maka kudu tobat si jama ilallahi ka Gusti Allah ajama agung Allah wa jalla sareng maluhur Allah. Wala zalika jeung kana itu madkurna bangemutan kina dimbi kawikan dawan kina dim wadoi ki waqtil fardi lapad wadoi ki waqtil fardi tegas nama sempit waktuna salat fardu. Wa qalihi jeung dawan kina dim lalti basa lapad lalti basa eta tatmimun nyampurnakeun bet sumakola tos ngadau kina dim walailatul adha jeung dina malam 10 rayagung malam Idul Adha alal masyhuri menurut kaul masyhur kalailatil ula seperti hari ke-1 minasyuhuri tina pirang-pirang bulan. Nah teu meunang berjima malam Idul Adha patul takbir ieu ngajima istri. Wajib jeung kudu nyarandekeun anjeun
Kana eta Lailatul Ula atau Lailatul Adha nisfa kulli syahrin kana tiap pertengahan tiap bulan. Wa akhiril layali jeung akhir wengi minhu tina syahr padri makukur terang anjeun. Kaping hiji tiap bulan, maksudnya bulan Hijriah. Kaping 15 jeung akhir tanggal bulan Hijriah. Itu maksud. Sami jadi dilarang malam Adha, malam Idul Adha, malam tanggal hiji, malam tanggal 15, malam 30. Aparang artoskeun kina di rahimahullah annal jima sana jima eta yumna terjaga jima fi hadil layadina pirang-pirang wengi al-arbati an opat lailati dil ada kaiji dina malam Idul Adha lima kana perkara bila dikatakan min anal jimaa tina senari jima fi hadina itu malam Idul Adha eta yujibu sok nepikeun ieu jima kaunal waladi kana kaayana anak yang lahir eta sipan tukang numpahkeun darah. Sipan numpahkeun kadimai seperti darah. Bating budak anu sok nusuk batur anu perseteruan anu wani nusuk wani ngadek buating orang tuana barangkali beri hasil jimanya dari hasil malam Idul Adha. Hati-hati. Walailatul Ula jeung malam pertama min awali syahrin pada awal bulan. Walailatin nisfi jeung malam pertengahan min kulli syahrin pada setiap bulan. Walailatil akhirati dan malam terakhir min kulli syahrin setiap bulan. Li qauli Aisyah sallallahu karena dawuhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tujami jangan berjima engkau rosal lailatis syahri dina mimiti mimiti malam tiap bulan wa pinispi jeung dina malam pertengahan wa qala ngadawu sal Ghazali Imam Ghazali rahimahullah yukro di makruh kenaon ajmau jima fi salasi layalin dina 3 malam minas syahri. Tadi mah enggak boleh larangan, ini makruh. Berarti kalau makruh itu tidak bagus tetap ya. Al-awalu kaijin al-awalu walahiru wanisku nyata malam kaiji malam akhir sareng malam pertengahan tiap bulan. Yukol dikatakan inas syayatina sungguhnya para setan eta yahduruna hadir syayatin aljima kana jima fi hadihil layali dina ieu pirang-pirang malam. Wa yuqalu dan dikatakan inas syayatina sesungguhnya setan eta yujamiuna berjima setan piha dina layal. Waruya jeung diriwayatkeun naon karahatu zalika ari makruhna eta jima dina eta 3 wengi an Ali katambiti Ali wa Muawiyah sareng Muawiyah wa Abi Hurairah sareng Abu Hurairah radhiyallahu anhum. Kalau dikatakan inal jima sana jima fi adilaya dina ieu malam pirang-pirang malam eta yurisu sok ngawaris ieu jima aljununa kana gila fil waladi di budakna. Wallahu wa Allah eta alamu langkung uninga Allah. Lakin tetapi almanu ari kacika fi hadil albati tambi deui malam Idul Adha dina yen opat bimakna karohati kalawan makna makruh la tahrimi bukan haram. Kal haidi di mana nu haram eta kal haidi seperti haid wa nifas sareng nifas pada kilo waktu sareng sempitna waktu untuk salat fardu. Sempitna waktu untuk salat fardu termasuk haram. Haid seperti nifas. Suma saratas isarakina dimila illa tilmani kana alasan tercegahna fi dalika dina tajima bi kaulihi dina dawuhan kinadim yuhsa dipaurkeun
naon al-ada menyakiti atau pilara atau sakit atau masalah fi kulliha dina sadana dinten eta nu opat ya sohi wahai sobatku ala mukawinin alamu kawini kajalma anu ingin ngabuktikan bidan nikahi kalawan nikah wal ada jeung lapad ada wari ada eta mah perkara taqaddama tos poin ma min kauni tina kayani ada yurisu ngawaris al judama kana kusta wasapaka sar numpahkeun ka anjeun adama kana darah pil waladi di itu anak wa goy rodalika jeung ganti madkur suma sarata sisarakin nadi milah walin kana pirang-pirang tingkah yudaru anu ditakutkeun itu anu ditakutkeun naon ajima pihadin itu ahwal bi kaulihi kana dawan kinadim wahdat jeung rusieun anjeun minajimai tina jima fi halidoma dina waktu haus ta haus kudu ngaleut lah santai heula nah aya punten aya jami misalkeun nya baik halal atau tidaknya aya jami anu meninggal di tempat pelacuran karena belum minum dulu atau bisa saja dengan istri yang sah pun karena belum minum, karena kecapean, dehidrasi meninggal. Hati-hati, tidak bagus. Beri kaleut heula, ngan ulah seueur teuing ke sakuareng sawajarna. Atau ngaleutna setengah jam sebelum. Waju'i jeung kadua dina waktu lapar. Sohi wae sobatku tak lapar teh kenging di pingsan katanya lapar diajak wae ke atuh can tuang heula atuh ka ngabdi teu kiat gaganya dipaksa langsung ngajungkel naon ari salatri masa ulah bisi salatri dicana ka rumah sakit kunaon yang caroge teu damang anteun naon iya abdi diajak ke kamar terus cantuang jadi rame sakampung teraramun jadi isin ulah tuang heula mang barasnya hakahu kudu nyokot anjeun munang doma kana yen didadomkeun wal goizi catet mang banas ye katiluna waktu ambok kur ambok ke batur ke anak buah ka saha isi ngajak naon atuh oh buat eta teh kenging ke bisi nibakeun ka budakna sok amok-amokan budakna atau kasur parotong tembok balocor amok-amokan teh bisi teh kenging wal parhi jeung bungah kacida kadanya kitu deui waroda datang itu alparhu bunga kacida wasabi jeung nuju kenyang wareg wasyahri jeung baru bangun dari tidur lanjut tekain jima waktu haus waktu lapar dalam kondisi marah dalam kondisi dapat kegembiraan yang sangat dalam kondisi kenyang dalam kondisi baru bangun kadakanya kitu deui musnada disandarkeun kana ieu mankur wal qaidi nyaeta setelah utah setelah muntah masuk angin matanya oh orolo utah langsung main teh kayak geuleuh mah istina ge geuleuh kayak kasar waktu utahna atuh jijik wal ishali jeung nyeri beuteung pinidomi dinadomkeun
Dan jadi patuangan teh kenging, aduh mules banget, mules beuteung misalnya. Mules banget hayang barang hade. Mules patuangan teh kenging. Bisi nuju ilmu, nanti ada yang keluar dari belakang, bau aja, udah ngabahasakeun gitu. Wah, hebat nih mah. Hadis-hadis hebat subhanallah. Kadang gitu pula guru juga di keluar anjeun minal hammami dari WC. Karek keluar ti WC. Lamun keluar di kamar mandi beda di Arab. Ada kamar mandi, ada hammam. Hammam mah tempat buang hajat. Saatos buang hajat teu kenging. Kitu tah mah saya. Santai heula maksudna ulah langsung gitu. Ada jeda waktu gitunya. Mengasap ngaulang mineng siga nama. Lepak heula. Aw qoblahu atawa sameme ka WC. Hoyong micun teu kiat malawaka kagok ieu jeung istri heula entong. Masalah ge. Selesai ka WC heula, santai heula. Setelah sekian waktu baru. Ieu hebat, ieu hebat. Kata Abi oge seperti waktu capek, tah geus capek. Tos capek nonton wah ka ibak heula, santai lah tuangan. Jadi waktu capek kene dimaksa ka istri teh kayak atau istri geus capek, kurang dipaksa teh kayak. Jadi waktu ini wal hijamati atau baru dibekam. Nah, bisi aya darah penyakit nu masuk nanti kudu santai heula. Mangning kalau dibekam mah kalau tidak salah apa dibekam di Cibiru. Saur anjeunna teh Pak cenah punten minimal 6 jam ibakna cenah. Jadi kalau kita ingin dibekam kan darah keluar, najis kan? Nah, jadi dibekam teh kudu pagi-pagi, Mang Aliman. Pagi-pagi kirang langkung jam 7. Berarti jam 1 kita bisa mandi, itu pun pakai air hangat. Karena apa? Karena badan najis pan air darah. Gitu. Itu kayak ingin dibekam jam 12 atau boleh jam 12 jam habis duhur, salat duhur. Tapi kan teu kaburu salat asar. Nah, makanya dibekam bada isya bagus. Kalau pengen pagi-pagi dibekamnya jam 7-an, jam 1 masih kita bisa sholat. Maksimal jam 2 lah maksimal. Jadi jam 8 lah dibekamnya. Jadi jam 8, jam 7 atau ba'da isya. Karena darah yang lubang-lubang tubuh yang disorot ngangge jarum-jarum teh eta ulah kakeunaan ku aya 6 jam teh. Da ieu jangan berjima setelah berbekam bisi aya darah kotor kan darah kotor bisi masuk ka pamenggat ka istri bahaya. Paung kudu ngaraksa anjeun wahak kopu jeung kudu nganyatakeun anjeun bila malamah kalawan teu aya celah teu aya nyela. Pah baru ngalotoskeun ke Nabi rahimahullah an-najima sungguhnya jima yudaru ditakutkan minutina jima fi halil atsi dina waktu haus wajui jeung lapar wal ghaidi jeung marah li ayas kuto karena sok ngaragrageun eta haus lapar dan marah al quwata kana kekuatan jima. Qala kama seperti perkara qala ngadawu kana masa ar-raji Imam ar-raji wa fi halil farhil mufriti jeung dina ayat dina kondisi gembira yang sangat li annahu sanyana itu jima pilpar hilmu frid eta yurisu sok ngawaris itu jima pi halil parhi al gosaa kana pingsan bokat kubungoh wah pingsan di mana lo mun pingsan hukum tapi ka maot pan aya jamin gembira aya jamin nangis gembira kan kenapa kamu nangis saya gembira kan ada tangisan yang gembira ada tangisan yang sedih. Saking gembira sampai keluar air mata. Gusti nuhun budak abi lulus. Nangis orang tua. Eta bukan tangisan sedih, tangisan gembira. Oh jamin, wow
Gusti wah gembira pisan. Tak tekenging teh langsung misalkan bertempur dengan istrina. Bisi bertempur bakal ku bunga kacida teh poho. Aya suat teh keur ngalalau padahal keur jima jeung istri. Anjeunna bisa pingsan, ka istrina bisa bahaya gitu kan. Gitu tekenging. Wapi halis sabid yang jima dina waktu kenyang lianahu sanyana ari jima waktu kenyang eta yurisu ngawaris itu jima pi halis sabi au ja'al mafasili karena sakitnya persendian. Wakada begitu pula terlarang jimaat basyahri setelah baru bangun walhammi sareng banyak sareng aya kabingung liannahu sanyana ki kondisi jima setelah itu eta yuskitu menjatuhkan menggugurkan al quwata kana kekuatan wakadanya gitu deui terlarang jima yuhdaru ditakutkan naon ayakuna qoblahu teh qoblahu sama jima naon qaiun muntah au ishalun atawa nyeri beuteung au ta'abun atawa capek au khurujudamin atau keluar darah seperti tadi di bekam teh atau luka mun aya luka gawat ditutup dulu dengan ansaplas tensoplas banyak plas-plasannya ditutup dulu yang sampai keluar au baulin kasirin atau air kencing yang banyak au arkin atau keringat au baulin kasirin. Nah jangan pula dina waktu keringat yang banyak keluar habis olahraga keringat basuh kene langsung ngajak teh ini turun dulu semua sampai kering terus gitu 15 menit setengah jam setelah itu atau nama ibak terus atau kampangan wae beser ayo beser terus teh ini kumargi naon cai kampangan teu kaing lebat karena rahim istri. Au darbin atau wahijib satu bentuk minduro bil istiqrogoti tos pirang-pirang warna li'annahu sanyana eta sadayana eta mudirun ngamaderatkeun kama seperti perkara qala ngadauh bukan nama sa'araji mamroji aidon deui wakadanya gitu deui yudaru ditakutkan min utina jima badal huruji setelah keluar minal hamam ti WC li'annahu sanyana ari jin kelakuan eta yamlau kena ku panyakit eta yamlau rosi kena ku panyakit pilek au qoblihi atau semena keluar ti hamam li'annahu sanyana anu kitu keluar ti hamam eta yuskitu ngagugurkeun itu qoblahu al quwata kana kekuatan wallahu jangan bisa wae ta alamu langkung kuninga wa qaulu sareng dawan kina dimwal parhi ai al mupriti tegas sama kegembiraan yang sangat wa huwa ya bunga eta al parhi eta bisukuni ro kawan sukun ro kasyabi seperti lapat asyabu bisukunil ba wa syahri jeung lapat asyar bisukunil ha kawan sukun ha wa ta'bi jeung lapat ta'ab bisukunil ain dengan sukun ain lil waji karena arah wajan wala makana mangkata tel kabuktiasanan al matlubanu disupri eta taklilul jimai
nyakedikeun jima fi saifi dina waktos musim kemarau atau musim panas. Dina musim kemarau, jangan musim panas, musim kemarau. Wal kharifi jeung dina musim gugur. Wa tarkihi jeung meninggalkan jima albitatan sama sekali waktu pasadil hawai dina waktu ruksaknya udara, pencemaran udara. Wal amrodi al wabaiyati serang pirang-pirang penyakit wabah seperti sekarang. Makanya kata Gubernur Jakarta, kalau bisa, kalau benar apa enggak, karena social distancing, PSBB sekarang juga kita menjauhi kontak terlalu dekat. Nah, semacam wabah ini diusahakan jarang. Bahkan secara pasti apabila daerahnya sudah daerah zona merah, banyak yang terjangkit, jangan dulu sebelum wabah beres. Bisinaon urang teu isti nu terkena keuna ka urang kena. Gitu ya wabah. Atau waktu udara contoh lagi ngebul pisan, asap lagi banget, kumaha mun maot duanana kan gitu, berbahaya. Jadi ini mah albitatan kaiji secara pasti kudu menghentikan cenah mah. Kaiji udara rusak, kedua di tempat itu wabah merajalela. Kalau zona hijau mungkin masih bisa, atau zona kuning ya hati-hatilah. Kalau zona merah sudah jangan. Nah bang elingan kinadim ala dalika kana madkur bikawi kadawan kinadim. Qalil kudu nyakedikeun anjeun minajimai tina jima fil masifi dina waktos kemarau. Wahalatil amrodi jeung dina waktos sakit. Wal kharifi jeung dina waktos musim gugur. Qala ngadaus arajima maraji rahimahullah. Wal yataki jeung kudu ngaraksa anjeun, kudu ngajag ngaraksa sa sahibul majahi jalma anu boga tabiat al yabisi anu kering ajima kana jima fil ajnatil haroti dina zaman panas wasoibil mijahi jeung anu ngabogaan tabiat al baridi anu tiis. Nah maksudnya gini, orang ini kalau kena panas sok dehidrasi, keluar keringetan, nah dikurangi. Bukan berarti tidak bagus, maksudnya tabiat kebiasaan atau musim tiis kacai wae gitu tah. Ya mengurangi. Wayan bagi jeung penting naon ayu qali layan nyakedikeun itu jalma minu jalma fi saifi dina waktu musim kemarau wal kharifi dan musim gugur. Wayatrukuhu jeung meninggalkan itu nujimahu meninggalkan hu kana itu jima wayatruku jeung meninggalkan jalma nujima hu kana jima albitatan secara pasti pi wakti pasadil hawai dina waktos rusaknya udara wal amrodil wabaiyati dan penyakit wabah. Pamurodun nadimi jeung aya maksud ku kinadim bi taklil dengan apa taklil min hutina itu jima tapi halatil amrodi dina kondisi sakit atarka kana ninggalkeun bil kuliyati kalawan sadayana majajan samajaj sama seperti perkara layah fate samar itu mah. Wa sallallahu alaihi wasallam nadim rahimahullah bi qauli kandawan kinadim. Pamarrotani mangka eta dua kali hakuha ari hakna istri ya sohi wahai kabatur kaula sahabat kaula fi kulli jumatin dina setiap Jumat madas sobahi dina waktu sobah. Wa marotan jeung sakali lihib disihatin pikeun ngajaga kesehatan. Warod datang ieu al-hibdi fi jumatin di fi jumati mindi tilalin tina Jumat pikeun jalma anu ngabogan penyakit lapanad
henteu kaliru. Nah, 2 kali istri seminggu. Lamun aya rada sakit ya seminggu sekali lah. Itu maksud ulah diantep teuing nya gitu. Atau istri entong mantep teuing nggak membuat istri salogena hoyong isina alim ke lieur. Akhirnya bisa terjadi perpisahan atau mencari orang ketiga, jangan. Jadi lamun menuju normal sehat seminggu 2 kali minimal. Lamun langkung ti mun sawengi langkung ti 7 kali da karunya Mas. Ulah Mas. Kayak naung CF. Ila kali seh. Aduh ini kita selang-langan dia. Jaruki kadauhan saya al jaruk. Pinasatina kitab nasihat pinasatil kafiatin na kitab nasihatil kafiyah. Maka na perkara nasonganas itu aizu syekh bukan nama. Wa kuha jeung ari hakna isi ailadi tegas mai anu yukdi ngalaksanakeun itu suami lahaka itu istri. Bi kalawan jima fi kulli jum'atin setiap Jumat marotani 2 kali. Wafat jeung kudu ngaraksa anjeun kana jima. Ail jima tegas ngajima lisihati untuk kesehatan. Namun jamaah sami sakali tara jima geus kawin teu sehat masa. Ieu tos tercerah deui murang. Makanya kenapa wanita yang sudah menikah terus cerai jadi janda dipermudah pernikahannya karena kalau tidak bisa berkurang bagus pada kesehatannya. Terus pameget mah teu aya idah. Kenapa pameget mah istri mah lebih kuat. Ada idah masih tahan. Pameget mah antos nikah moal kiat maksud. Dan biasa di kaulaan oge mun pameget tos nikah maka lamun teu berumuan jeung istri lieur muter. Naon ketangka cau palotong tembok taro ieu raruksa ka mana we ka budak nyarekan ka pelanggan kurang bersahabat ka babaturan jadi kita itu. Makanya tong nyarek urang budak, urang bapak hoyong nikah deui misalkan atau si bapak bade nikah deui, ibu urang ngantunkeun, didol apa bade nikah ka orang mana mama sok urang milari, kedah gitu. Coba benten deui anak mah mau bisa ngalayani makanan pamasakeun kana karagokeun, beda jeung ibu mah moal karagokeun ka budakna. Jadi teu ngahalang-halang budak curi, aya pernah bapak ngenalkeun jami itu santunkeun sabaraha tahunnya istrina teh pari bapak dipunakeun wah eta budakna terangun kabur tuh aya ari pek teh di pilarian 3 hari tuh aya tidur di makam ibuna nangis terus canak setelah sekian tahun baru bapaknya menikah lagi eta ge alimeun ngahiji teu wawuh teu kaing sampai ka kitu teu kaing eta pameget sampai benten. Lamun ibu-ibu mah masih kiat. Itu mah. Diulah nyarek saha wae bahkan lamun aya minta pandangan kepada kita, udah jangan begitu. Ini hadisnya terangkeun. Ya makanya ieu teh kadang kayak dilaminating kita beunanya. Itu mah sesuatu penting. Mang baros mah kita mulain dek ditunaan, iya wae di bawah mah. Memang aduh ya teh ngantuk dah. Kalau ada ngantuk. Kepala sedikit lagi banyak. Wa qada sareng ngalaksanakeun Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bi maratin non itu? Bi maratin sakali fi duhri dina waktu duhur. Li annausnya Sayyidina Umar eta yahlabu sok maras susu binatang kana eta jima wa yusinu sareng ngaraksa Sayyidina Umar kana eta ka istrina kana eta maroh maksudna anjeunna mah ngalaksanakeun waktu duhur luas misalnya. Jadi mau siang mau malam juga enggak masalah soalnya.
Cuma tadi yang terbaik. Tapi Sayyidina Umar sok melaksanakan di sini sekali setiap duhur. Berarti kalau istrinya lagi suci gitu ya. Enggak duhur. Pan duhur batur keur teu araya kamarana gitunya. Waktu duhur. Salajengna. Naon harusnya bagi penting naon ayajida. Yan namihan wayan nakosoyan pian khusus sareng irangan. Biasa bihajatiha menghitung-hitung kabutuhana eta istri pitah sini dina ngaraksa liana tahsiniha karena cenah ngajaga istri eta wajib alaihi ka itu jawab tak intina malah mau seminggu sekali seminggu 2 kali 3 kali tergantung kesepakatan. Jadi yang gini pun jangan malu-malu disepakati rek ngirangan ayeuna mah ulah wakanya keur wabah nyantong. Ayeuna namanya da keur musim haneut urang tiap malam 7 kali sok. Jadi tergantung kesepakatan gitu. Ngan waktuna ambil yang terbaik. Di badai waktu duhur, yang waktu malam, waktu siang, yang penting tidak mengganggu sholat, tidak mengganggu kewajiban dan merusak yang lain. Walayan bagi jeung teu perlu lijauhi kepada suami naon ayu qalila menyedikitkan alaiha ka itu istri hatta tadarroro sehingga madarat itu istri wala yukasiru jeung ulah ngalobakeun jama alaiha kana itu ka istri hatta tamulla sehingga bosan itu istri. Nah teu ulah kurang teuing engke istri bisi madarat amuk-amukan ka mana wae ka mana baju teh ruksak baju teh diguntingan baju salakina teh itu apa diantep teuing mah gitu atawa nu kaca parupus budak disintrukan itu kumaha tapi teu betus ternyata kurang kakeung mah saya atawa loba teuing istri abdi kabur ya mama aya istri abdinya aya di dieu curi cenah amok-amokan da tiap peuting lieur cenah gitu. Itu dipanes ganti opat paralotong nya gitu nya. Nah, teu keuing sering teuing bisi bosan. Ulah kurang teuing bisi jadi kering ka istrina. Ya enggak salah tuh. Saya saur abdi mah mana saur kita abdi ya. Mas. Wala dalika jeung kana ieu madkur nambah ngelingan ki nadim bi kaulihi wa bihtiyari yang dina milih-milih layakilu ulanya kedikeun itu jawab ya fata wahai pemuda ida tadarrarat di mana butuh itu istri pahaka maka kudu nyokot anjeun makana perkara ada atan datang itu mah diulanyeun madarat ka istri wal aksu jeung ari sabalikna tabil aksi sabalikna artinya teu meunang ngamadatkeun teu meunang loba teuing sesuai kebutuhan lah gitunya. Adakahnya kitu deui? Yuk tabarnya. Yuk tabar. Dihitung-hitung atau kudu ngalapeun teu itu jalma. Pasna kudu migawe anjeun 5 kana perkara kila yang dikatakan. Wa hakik yang kudu menyatakan anjen anador kana pemikiran. Qala ngadawuh sahibun nasihat fi kitabin nasihati dina kitab nasihat. La yukassiru ulang ngalobakeun itu jawab alaiha ka itu jima ka istri. Hatta tamula sehingga bosan itu istri. Wala yakilu wa yuqallala yuqallilu wa atawa wala yakilu jeung ulah nyakadikeun itu istri. Hatta tatadarraru sehingga madarat itu istri. Palau stakat apabila mengadu sa imro'atun hiji istri alwat akan awati. Faqala mengadau fi sahibut taudih fi taudih dina kitab taudih. Yukdi ngalaksanakeun
itu jauj lahu karena itu jima alaiha ka istri bi arba'i marotin 4 kali fil layati dalam semalam wa arba'in jeung 4 kali fil yaumi dalam sehari. Ya misalkan anu istri nu lebih hiper dia. Ya. Walaya itu yang tekenging huna di dia naon al-imtina'u mencegah min ghairi udrin tanpa ada alasan. Nah, tanpa alasan naon alim misalkan urang tong taya alasan bagi kalau mun aya alasan sakit, capek pisan, kayak terus gugahnya capek pisan boleh. Atau ada masalah apa boleh. Tapi kalau tidak ada alasan jangan mencegah kami ngaji sama istri. Di hadis Ibnu Umar, karena hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala ngadawuh Ibnu Umar. Jaat dongkap saimratun seorang istri ilan Nabi ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakolat teras naros itu istri, nyarios istri. Ya Rasulullah, wahai kanjeng Rasul, ma eta naon haku jauh jari hak istri alal mar'ati ti istrina. Qala ngadawuh kanjeng Rasul, alatamna jangan mencegah itu istri nafsaha kana dina istri walaupun ada itu istri ala zohri kotabin di atas unta. Istri pun jangan mencegah. Wa qaulu alaihi salatu wassalam sareng dawuhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idadaa di mana ngajak searajulu seorang suami jaujatahu ka istrina itu rajul ila firasyiha kana kasurna itu jaujah fa'abat lalu tidak mau itu jaujah min dalika tina eta ajakan la'anat maka melanat haka itu jaujah sal malaikatu para malaikat tatusbiha sehingga sampai subuh itu istri. Walaisa dan tidak ada minal udri dari alasan naon haufuha arisieuna istri ala waladiha ngamadaratkeun ka itu anakna itu si istri ar-radi'i anu keur disusui li anal mania karena sana air mani eta yuksiru nyeurkeun air mani allabana kana susu. Istri gedung murang kali tos 1 tahun masih menyusui, jangan takut kang tong budak ya. Betul, justru sae kena gitu. Wallahu a'lam. Sebenarnya Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil panah alam tanah Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqiyalana wa qarabatilana fi dinina tawassalna bitalumi tawassalna bitalimi anta zungana yang baik dan benar dari Allah dan Rasulnya, yang salah dari saya sendiri mohon maaf lahir dan batin. Astagfirullahaladzim li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.